Urang di kawitan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Sembah sujud pangabdian pamujaan pinuju wungkul ka Allah Rabbun Ghafur nu maha welas anu maha asih anu neteskeun hidayah rahmatna ka sahabai jalma anu nutur galur rasulna. Alhamdulillah diwanci anu kiwari di saat anu ayeuna urang sadaya masih dipasihan kesempatan oge keluasan waktos pikeun hadir di tempat anu insyaallah dimuliakeun. Oge insyaallah sadayana aya dina kayaan sehat wal afiat. Mugia ikhtiar urang dina raraga thalabul ilmi dicatat ku mantena janten amalan sholihan. Insyaallah dina ieu waktos urang ngalajengkeun pembahasan ngeunaan tafsir Al-Qurtubi nincak surah Al-Lail. Hadirin ikhwatu iman, para pini sepuh anu kusim kuring dipihormat, surah Al-Lail rehna kalebat surah Makkiyah anu turun sateu acan Rasul hijrah ka Madinah. Dinamian surah Al-Lail dicandak tina ayat kahiji nu dijadikeun sumpah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal laili idza yaghsha. Nu mana al-lail teh hartosna hideung. Kitu nya. Atanapi ilaharna peuting. Sanes peuting, peuting. Teras kasaluyuan tema bahasan antawis surah Al-Lail sareng surah Asy-Syams, surah sateu acana. Saupami di surah Asy-Syams diuningakeun rehna Allah Subhanahu wa taala maparin lorongkrang, maparin pilihan pikeun ngahontal jalan bade jalan pidorakaeun atanapi jalan pisurgaeun. Teras Allah oge nguningakeun rehna mantena baris maparin kabagjaan pikeun jalma anu naratas jalan pisurgaeun. Anapun dina surah Al-Lail nu dibahas ku Allah Subhanahu wa taala teh sanes dua jalan deui tapi dua karakteristik jalma. Aya jalma teh nu karakterna teh al-jawad, berehan, dermawan. Atanapi al-jawad teh nyaeta jalma-jalma anu ngabersihan jiwana ku katakwaan jeung kajujuran. Teras karakteristik anu kadua nyaeta jalma al-bakhil. Atanapi jalma nu koret, buntut kasiran. Kitu nya. Nu mana maranehna teh ngotoran jiwana ku sifat koret jeung ngabohongkeun kana agama. Maka dipanungtung di akhir surah Al-Lail ku Allah ditegeskeun dijentrekeun kumaha nasib akhir jalma nu koret sarta kumaha akhir jalma-jalma nu mibanda jiwa berehan.
Nah eta mangrupikeun bubuka tina surah Al-Lail surah ka-82. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-laili idza yaghsha. Wal-laili demi peuting idza yaghsha nalika repoek mongkleng. Wan nahari jeung demi beurang tajalla nalika caang ngempray. Nah, janten dina dua ayat ieu Allah Subhanahu wa taala teh sumpah. Nah, kitunya margi kabiasaan atanapi uslub bahasa orang Arab lamun maranehna nyarita heug caritana teh carita anu memang hoyong dikupingkeun. Nah, itu ya. Ada penekanan sok dibarengan atanapi di awalan ku sumpah. Nah, kitunya. Tug dugi ka ayeuna. Nah, bentena Allah Subhanahu wa taala mah bebas sumpah ku makhluk-makhlukna. Pami urang mah teu kengeng mung sumpah atas nama Allah. Eta oge ulah sagawayah. Nah, saeutik-eutik sumpah. Nah, demi Allah. Demi Allah. Demi Allah. Nah, atanapi demi Allah demi Rasulullah. Nah, gitunya. Teras di ayat ieu teh ayat kahiji sareng kadua Allah sumpah ku dua hal nu silih berlawanan. Patojaiyah nyaeta siang sareng wengi. Nah, tangtos Allah sumpah dina surah atanapi ayat ku urang kedah diperhatoskeun. Allah bersumpah dengan malam karena malam hari merupakan anugerah Allah yang besar untuk hamba-hambanya, di mana orang-orang beristirahat dengan tenang di rumahnya masing-masing setelah seharian bekerja mencari nafkah. Nah, jadi istirahat dina waktos wengi teh kanikmatan nu luar biasa. Margi teu sadaya jalmi tiasa kulem. Nah, kitnya dina waktos wengi. Nah, bahkan gitunya Rasul tos ngawanti-wanti atanapi tos nyontoan. Rehna Rasul teh teresep ngobrol saatos ba'da Isya. Nah, maksud ngobrol di dinya teh ngobrol anu teu aya manfaatna dugi ka hese kulem atanapi dugi ka subuh gitunya begadang. Nah, oge saur ilmu kedokteran begadang teh gitunya tiasa nurunkeun fungsi organ. Nah, gitunya bahkan dokter Tirta mah nguningakeun ketika kita begadang harus begadang yang benar-benar bermanfaat. Karena begadang itu akan menghilangkan jatah usia kita. Kenapa? Karena organ tubuh itu bekerja di waktu malam. Nah, gitunya. Jadi satiasa-tiasa peuting mah sare. Kumaha mun supir tembak? Satpam, iya itu pilihan hidup, gitunya pilihan hidup harus benar-benar matang-matang dipikirkan. Nah, Allah nguningakeun di surah An-Naba wa ja'alna laila libasa, dan kami menjadikan malam itu sebagai pakaian. Dan kita orang beriman hendaknya menyisihkan waktu di malam hari
untuk berkholwat, berdua-duaan dengan Allah, beribadah kepadanya, terutama di waktu sahur. Nah, bujeng-bujeng tahajud nak Bapak Ibu, kalau ada orang yang berniat tahajud kemudian ketika subuh ngantuk mengalahkannya, maka pahala tahajudnya tetap dicatat dan tidurnya menjadi sodakoh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau berniat untuk sholat malam, makanya bagi kita kangge urang sadaya mah sare teh teu sakadar sare. Ada panduan-panduan dari Nabi, seperti menutup bejana, menutup pintu, mengunci, terus mematikan lampu, lamun baheula mah mareuman cempor kitu nya, tarutupan, bisi aya cak-cak asup, bisi aya beurit ngompol, nah, bisi aya kucing badag mawa sangu gitu nya. Nah, teras tempat kulem teh dibersihan, nah, gitunya dibersihan. Lajeng wudu sakumaha wudu bade salat. Lajeng salat witir. Nah, kiatna sabaraha rakaat? 3 misalkan. Nah, 7, nah, gitunya. Tah engke pamigugah sesana gitu. Teras ngadoa, maca heula naon Pak? Ayat kursi, lajeng zikir gitunya, tasbih, tahmid, takbir 33 opat. Aya nu 33. Hadis nate anu hadis Fatimah. Jadi Fatimah teh pananganna teh gaaleun naon? Harasa sasangaleun. Nah, sasangaleun ku sabab ngadamel roti. Nah, Fatimah teh nguping rehna Nabi ngagaduhan budak hamba sahaya hadiah. Teras Fatimah teh nyungkeun karamakna, tapi Rasul nuju teu aya, didugikeun ka Aisyah, ku Aisyah didugikeun ka Rasul. Akhirna Rasul nyumpingan Fatimah sareng Ali dina waktos wengi, tos ngagaloler. Pas bade cengkat saur Rasul cicing, daripada pembantu aya nu leuwih hade. Jang maraneh mah naon maca tasbih, takbir sareng tahmid 33 kali sateu acan kulem gitu. Maksudna teh lain ku baca tasbih, takbir, tahmid jadi teu sasangaleun, sanes teu jadi capek, tapi hate jadi ridho. Gitunya. Teras saparantos eta saur Aisyah Nabi teh pami bade kulem teh maos muawwidzat, surat anu aya kalimat a'udzuna, a'udzu birobin, nah sareng a'udzu birobil falaq. Teras ditiupkeun kana panangan sarta diusapkeun kana bagian tubuh yang terjangkau. Teras maca doa Allahumma naon Pak? Wajahtu naon? Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawadtu amri ilaika wa alja'tu zuhri ilaika rogbatan wa rohbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika wa amantu
bi kitabikal ladzi anzalta wa bi nabiyyikal ladzi arsalta. Teras we malik kapalih kanan. Nabi teh biasana pananganna teh dina pipi. Nah, pas tos gugah maca doa dina Pak. Alhamdulillah Allahumma ahya wa bismika amut atau ahya wa amut. Teras pami gugah lamun mimpi buruk meludah ke kiri. Nah, ulah di kasur. Itu di mana gitu. Teras bisa pamajikan gitunya. Teras ulah dicaritakeun ka sasaha. Pami mimpi indah, bersyukur bertahmid kepada Allah. Teras pami hafal maca 10 ayat terakhir Ali Imran. Nah, Ali Imran. Teras dibersihkeun deui tilas kulemna sambil mengucapkan basmalah. Teras weh ka masjid atanapi salat tahajud. Nah, tos subuh ulah bobo deui kecuali tunuh. Naon ari tunuh mah da teu haram. Teu haram. Kitu nya. Nya ai tunuh mah kumaha deui. Nah, kitu nya Pak. Jadi bagi kita terus sok gera raoskeun ku Bapak atanapi panginten atos para bapak insyaallah. Ketika kita melaksanakan tahajud, maka siang harinya kita akan semangat. Nah, dan ada syariat apa? Qailullah, tidur sebelum zuhur. Jadi tos zuhur teh sebelum zuhur teh bobo heula pamit tiasa. Pamit tiasa sareupna we. Sadindin keur ngadosenan ngajar. Nah, kumaha barudak? Kitu nya. Gitu. Qailullah. Nah, dalil di antawisna urang teh kedah merhatoskeun waktos sahur. Innal muttaqina fi jannati wa uyun. Saestuna jalma-jalma takwa teh tempatna jaga di taman-taman surga wa uyun. Nah, jeung cai panon mata air. Akhirina ma'atahum rabbuhum, maranehna menangkeun naon nu dipasihkeun ku robna ka maranehna. Innahum kanu qabla dzalika muhsinin. Saestuna jalma-jalma muttaqin teh di dunia kalebet jalma-jalma nu milampah kahadean. Kanu qalilam minal lail, mereka sedikit sekali tidur pada waktu malam. Nah, gitunya. Wabil ashar, dan pada akhir malam hum yastaghfirun, mereka memohon ampunan kepada Allah. Ketika seseorang itu tidak bangun pada waktu subuh karena malas, setan itu sedang mengencinginya. Nah, mengencingi telinganya. Ketika tidur manusia itu kata Nabi diikat dengan 3 ikatan. Bangun, nah, kemudian dia beranjak, berwudu, nah, lalu pas sholat gitunya, lalu pas ikatan. Taeta ayat kahiji sareng kadua Allah Subhanahu wa taala gitunya bersumpah dengan 2 hal yang bertentangan, siang dan malam. Teras Allah teh bersumpah ku siang, di mana siang waktos kanggo manusia pikeun milari kahirupan, kipayah milari nafkah. Salajengna Allah
ngadauh wa ma khalaqaz zakara wal unsa jeung demi pangeran nu nyiptakeun lalaki jeung awewe. Nah, kalimat ma dina ayat katilu dihartoskeun man atanapi disebatna ma masdariyah gitunya nu hartosna alladzi orang yang. Jadi demi Allah yang menciptakan laki-laki dan perempuan. Atanapi maknana wa khalqillahi lidzakari wal unsa dan demi penciptaan Allah terhadap laki-laki dan perempuan. Az-zakaru berasal dari kata zakaro yang berarti ngamumule memelihara atanapi teas. Lalaki disebat muzakkar dina bahasa Arab ku sabab lalaki teh ngagaduhan nu teas gitu. Sarta tiasa ngamumule sarta ngalahirkeun turunan. Kitu oge kata kalimat kecap zikir dihartoskeun inget. Ku sabab ngandung hartos zikir teh ngamumule diri supaya teu poho inget teras ka Allah Subhanahu wa taala. Teras kalimat al-unsa sama na sareng al-parju nu hartosna beulah atanapi panas. Istri disebat mu'anas margi istri teh kelamina teh beulah dua sarta ngagaduhan sifat panas. Hayam nunying nyeleuman endog sanes hayam jago tapi hayam bikang ku sabab bujurna panas. Teras dina bahasa Arab kecap-kecap anu ngagaduhan karakter panas dikategorikeun mu'anas saperti annaru seuneu, asyamsu panon poe, jahannam naraka, perang kital sarta nu rea-reana bintang sanes binatang ya Pak bintang. Nah eta ayat katilu sarta ayat kaopat. Nah saparantos gitunya Allah Subhanahu wa taala bersumpah ku tilu ayat. Allah nguningakeun rupa-rupa pacabakan manusia, aya anu usahana ku otak, aya ku otot. Nah, gitunya inna sa'yakum lasyatta. Satemena pacabakan maraneh teh rupa-rupa. Nah, atanapi tiasa dihartoskeun sanes pacabakan dina hartos damelan, tapi amalan ibadah manusia teh mangrupa-rupa. Sakumaha bertolak belakangna antara siang dan malam. Begitupun amalan manusia, ada yang baik dan ada yang buruk. Nah, tidak semua manusia berada dalam satu jenis. Ada yang melakukan kebaikan, ada pula yang melakukan keburukan. Jadi salamina dugi ka akhir zaman nu soleh bakal aya, nu toleh ge bakal loba. Nah, gitunya. Jadi tantangan dakwah semakin hari bukan semakin berkurang, tapi semakin bertambah. Gitu.
Atanapi sapertos laki-laki lawannya adalah perempuan. Gitunya. Jadi manusia ge sapertos kitu, ada baik, ada buruk. Pami ditinggal tina amalna. Pami tina padamela nu tadi aya otak ku otak, aya ku otot. Gitunya. Tapi gitunya sadaya amalan manusia, sadaya padamelan manusia teh kabagi ku dua golongan. Aya golongan teh anu aljawad, anu berehan. Aya jalma anu pedit merege hese cap jahe buntut kasiran, al bakhil, jelema bakhil. Gitu. Tah Allah nyontoan anu kahiji, fa amma man a'ta waqtaqo, sing saha anu berehan jeung takwa. Nah, a'ta teh masihan, berehan ya Pak, ittaqo takwa. Nah, gitunya. Ari nu namina masihan teh salah sawios di antara amalan jalma-jalma anu takwa leres. Nah, naha bet disebat dua nana gitu. Pan di antara bentuk takwa teh masihan, berehan, tapi kunaon dipisahkeun. Maka saur para ulama, lamun aya amal dipisahkeun sareng takwa, maka hartosna amal eta teh ngalakukeun salah sawios kahadean, takwa eta teh hartosna ninggalkeun kagorengan. Tapi lamun disebatna takwa hungkul, nah gitunya, disebatna takwa hungkul, maka nu dimaksud takwa mengerjakan kebaikan dan meninggalkan apa yang dilarang. Kumargi aya jalma-jalma nu nalika infak teh anjeuna oge maksiat. Itunya ongkoh infak tapi maksiat. Tah ieu kunaon? Pa amma man a'ta watako, teu sakadar mere tapi kedah oge ninggalkeun maksiat. Tak karena ada orang yang ia berinfak tetapi sekaligus bermaksiat. Contoh gitunya, ada orang yang berinfak karena ria, berinfak agar dipuji oleh masyarakat dan namanya disebut-sebut di tengah masyarakat. Misal cenah, seseorang mengeluarkan biaya untuk melakukan haji dan umroh berulang-ulang agar orang menyebutnya haji 7 kali. Pak Haji, cicing we, Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji. Margi tos 7 kali. Nah, haji gitu ya. Nah, maka orang yang berinfak ini gitu ya, bermaksiat. Jika jalma ngurek di sawah, lain infak eta teh, masihan eupan bari dihuapan. Sebab ada maksud lain, agar belut tersebut ikut kepada dirinya. Nah, begitupun kita berinfak tetapi ada motif di belakangnya, ngurek gitunya. Eta mah ngurekna teh meunang pujian, menang balesan tipa pada manusia gitu. Sareng sanis kantena. Nu kadua jalma nu infak bari maksiat teh contona jalma nu infak lajeng anjeunna ujub. Amalna teu sapira tapi ngarasa dirina ahli surga. Nah,
Juga itunya pion tapi ngerasa raja gitu. Padahal pion gitu. Nah, dia menganggap dirinya hebat dan membanggakan amalannya. Padahal Allah Subhanahu wa taala itu tidak memberikan surga melainkan lewat rahmat dan ridhonya, bukan dengan amalan kita. Dan bahkan dia lupa bahwa semua hartanya itu datangnya dari Allah. Yang ketiga, mengungkit-ungkit sedekahnya kepada orang lain. Gitu, tah kipas teh ti saha? Ti aing. Gitunya. Mun aing mah hareudang tah. Jamaah. Gitu. Sehingga menyakiti penerimanya. Keur mah saeutik disebut-sebut. Nah, sebagaimana celaan Allah kepada orang-orang yang berperilaku tersebut. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Janganlah kamu merusak sedekahmu itu dengan menyebut-nyebutnya dan menyakiti perasaan penerima. Merek mah merek we. Ulah aya talian dicangcang gitu. Tos masihan mah masihan. Yang terakhir, keempat dan kelima, infak sambil bermaksiat adalah mengeluarkan infak bukan dari atau bukan di tempat yang diridhoi oleh Allah. Seperti mengeluarkan uang untuk kemaksiatan dan perkara yang sia-sia. Meser jejer jutaan, eupan ratusan ribu, disungkeun semen tilusak ngahuleng. Nah, yang terakhir, berinfak sementara hutangnya belum dibayar, padahal sudah jatuh tempo. Nah, itu maksiat, Pak. Ketika seseorang bersedekah kepada orang lain, tetapi dia masih memiliki hutang. Nah, gitunya. Maka lebih baik dia bersedekah kepada dirinya sendiri, yaitu dengan mengembalikan hak orang lain daripada bersedekah kepada orang lain. Ta eta nu dimaksud fa amma man a'ta wattaqo. Jalma anu berehan oge ninggalkeun maksiat, murni dina masihan. Hartosna urang teh kedah beunghar. Sok sanaos beunghar mah relatif. Sebab zuhud dan hubud dunia itu amalan hati. Tidak boleh kita menilai orang yang datang ke masjid ini compang-camping, sararoek, bararau, juhud. Gitunya. Atau ada jamaah yang datang ke masjid ini menggunakan Mercy misalnya, Lamborghini, wah hubud dunia. Sebab zuhud dan hubud dunia itu amalan hati. Karena tidak sedikit, mohon maaf, orang yang secara harta kekurangan tetapi nafsu terhadap dunianya sangat besar. Dia bangun jam 3 subuh sekedar mencari aqua gelas di tong sampah, di TPA. Ketika adzan subuh berkumandang, terus saja dia mencari sampah.
subuh tidak dikerjakan, duha apalagi, duhur ditendang, asar nimbang, maghrib setoran. Dan tidak sedikit orang yang secara rupa gitu ya, secara bawaan kelihatan hubu dunia, padahal ia selalu menangis di sepertiga malam. Ada satu kisah yang luar biasa dari Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i itu gurunya banyak. Ada yang fakir, ada yang kaya. Di antara guru yang kaya itu adalah Imam Malik. Ketika semua ilmu Imam Malik dirasa sudah diserahkan semuanya, maka Imam Malik ini memerintahkan Imam Syafi'i untuk pergi berguru kepada Imam Ahmad. Tapi Imam Ahmad sudah meninggal. Ada muridnya, kalau tidak salah namanya Husaiban. Imam Malik ini selalu memberi hadiah kepada Imam Syafi'i. Berarti muridnya beri jajan gitu, beri hadiah. Bahkan Imam Syafi'i pergi ke murid Imam Ahmad ini, dicarikan kuda, diberikan perbekalan, pakaian dan lain sebagainya. Ku guruna jig masantren kaditu. Dan ketika Imam Syafi'i mendatangi murid Imam Ahmad ini, murid Imam Ahmad teh keur ngitung duit. Gitunya, sedang menghitung uang. Imam Syafi'i teh ngahuleng dan menunjukkan muka ketidaksukaan. Piraku ustad ngurus duit, piraku ulama loba duit. Kuduna ge kana legenda daharna korma sabelah saum unggal poe gitu. Nah, melihat Imam Syafi'i menunjukkan ketidaksukaan, murid Imam Ahmad ini mengatakan kepada Imam Syafi'i, apakah kamu Syafi'i? Iya. Apakah kamu tidak suka dengan apa yang kamu lihat? Iya. Sekarang saya ingin bertanya, bagaimana kalau uang ini atau harta yang semua saya miliki diserahkan kepada ahli maksiat? Setuju atau tidak? Wah, jelas ya, Imam Syafi'i menjawab tidak. Lebih baik harta ini disimpan, dikelola oleh Anda. Makanya Nabi bersabda apa? La ba'sal ghina limanittaqo. Tidak apa-apa menjadi kaya itu bagi orang yang bertakwa. Sebab bagi orang soleh nunamina kabeungharan teh jadi manfaat. Santri kabeasiswaan, yatim kapasihan, gitunya. Janda kaberdayakeun, gitu. Jamaah tiap maghrib aya tuangeun, listrik aya nupang mayarkeun, ustad jongjon macana, kusabab aya jaminan, gitu. Sebab dalam sejarah itu ulama senantiasa bekerja sama dengan agenia, dan lebih hebat lagi ketika bekerja sama dengan umaro, gitu. Jadi beunghar aya kamuliaan, miskin ge aya kamuliaan. Tah para sahabat teh sirik ka jalma-jalma beunghar teh sanes ku kabeungharanana, sanes ku pedah gaduh onta beureum kuda hamba sahaya seueur sanes kebon lalega. Tapi orang-orang miskin di zaman Nabi itu syirik, hasud itu kepada amalan-amalan orang kaya. Mereka bisa berinfak, bisa haji tiap tahun, bisa memerdekakan hamba sahaya, bisa menyantuni anak
yatim. Mah ku Nabi diupahan. Sanesna tasbih anjeun, takbir anjeun, tahlil anjeun eta teh sedekah. Bahkan anjeun campur jeung istri ge eta teh sedekah. Ibadah. Gitu. Leres Pak Haji. Gitu nya sedekah eta teh gitu. Tah makanya la hasada illa fisnatain. Tidak ada hasud kecuali pada dua orang. Orang kaya yang membelanjakan hartanya di jalan Allah dan orang yang berilmu yang mengamalkan dan mengajarkan ilmunya. Gitu. Begitu, Pak. Ayat selanjutnya. Ayat 6. Wasadaqa bil husna. Jeung ngabenerkeun kanu hade agama. Nah salayan ti kitunya sodaqoh oge ninggalkeun maksiat. Urang oge kedah merhatoskeun. Saur Imam Ibnu Katsir kitunya nu dimaksad al husna teh al jannah sawarga. Maksadna wasodaqo bil husna mi banda harti yen udah tina amal lain miharep pamuji ti manusa tapi miharep al husna nyaeta ridho jeung ganjaran anu hade ti Allah. Naon ganjaran anu hade ti Allah teh surga. Pertarosanana boleh tidak beramal berharap surga? Kade cenapan amal teh kumaha? Apa kedah ka Allah gitu. Sanes kangge surga. Bahkan aya laguna bila surga tiada. Dewa 19-nya. Tidak apa-apa kita beramal karena menginginkan surga. Karena surga itu diciptakan atas rahmat dan ridho Allah. Karena kita beramal menginginkan rahmat dan ridho Allah. Di antara bentuk rahmat dan ridhonya adalah memasukkan kita ke surga. Dan pembahasan surga ini jarang dibahas. Sehingga kita itu takut akan kematian. Sebab setelah kematian padahal ada surga yang penuh dengan kenikmatan. Bahkan ada satu ulama, Pak, abdi hilap deui namina. Ia itu berdoa dan berharap sakaratul mautnya disusahkan. Jadi semoga Allah menyusahkan sakaratul maut saya. Sangem, Pak? Kenapa? Karena ulama itu tahu bahwa sakaratul maut itu adalah momen di mana Allah menghapus dosa hambanya. Sebab musibah terbesar seseorang itu bukan ketika bermaksiat di waktu muda, bukan berperilaku syirik ketika sehat, tapi musibah terbesar itu ketika berdosa, melakukan dosa besar ketika sudah tua, melakukan syirik ketika sakit yang secara sunnatullah geus bau taneuh, malah milampah dosa yang mengakibatkan iman jatuh terlepas dari hatinya sehingga wafat dalam keadaan su'ul khotimah. Gitunya. Teras makna al-husna di ayat ieu salian ti surga tadinya, Pak,
rehna urang ngalaksanakeun ibadah atanapi masihan kanu sanes teh miharepna surga gitu. Oge dihartoskeun bi kholafi minallah, bahwa kita memberi kepada orang lain itu yakin bahwa akan diganti oleh Allah. Ketika dia berinfak, maka harta tersebut akan mendapat ganti dari Allah. Dalil-dalilnya sangat banyak, diantaranya surah Saba ayat 39. Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh wa huwa khairu raziqin. Dan apa saja yang kalian infakkan, Allah akan menggantinya dan dialah pemberi rezeki yang terbaik. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fisabilillah, perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah, kama salihabbatin ambatat sab'asanabil, seperti sebutir biji yang menumbuhkan 7 tangkai. Pikulli sumbulatim mi'atu habbah, pada setiap tangkainya ada 100 biji. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Allah melipat gandakan bagi siapa yang Dia kehendaki, dan Allah Maha luas lagi Maha mengetahui. Hadisnya diantaranya, ma min yaumin, tidak ada satu hari pun, yusbihul ibad, pada pagi harinya seorang hamba gitu ya, pihi, pada hari tersebut, illa malakani yanzilani, kecuali ada malaikat yang 2 malaikat yang turun kepadanya pada waktu pagi. Fayaqulu ahaduhuma, maka salah satu di antara keduanya berkata, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah berikanlah ganti bagi orang yang berinfak. Wa yaqulul akhar, dan orang malaikat satunya lagi berkata, Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah hancurkanlah harta orang yang kikir setiap pagi. Nah, sehingga ada gerakan sedekah subuh cenanya, aya sedekah subuh. Tak ieu dalilna. Nah, sok sanaos nya iraha we sedekah mah. Gitu. Teras Rasulullah SAW mengingatkan, mana kosot sodakotun min malin, sedekah itu tidak akan mengurangi harta. Nah, sebab kita tahu bahwa orang yang berinfak itu bukannya berkurang hartanya, malah bertambah. Nah, gitu ya. Nah, maka orang yang bersedekah kepada orang miskin, sejatinya kebutuhannya itu kepada si miskin lebih besar daripada kebutuhan si miskin terhadap dirinya. Sekali lagi, orang yang memberi kepada si miskin lebih besar kebutuhannya kepada si penerima daripada si pemberi kepada si penerima. Nah, kalau si penerima menerima katakanlah 100.000, maka ia akan gunakan misal untuk membeli beras atau menutupi hutang atau kebutuhan-kebutuhan yang lain. Tetapi orang yang memberi akan mendapatkan berbagai macam keuntungan. Apa? Satu, Allah akan memberikan untuknya ganti di dunia yang lebih banyak dari apa yang diberikan kepada si miskin. Nah, sebab tadi kata Nabi, mana kosot sodakotun min mali, dengan syarat sedekahnya ikhlas. Yang kedua, keuntungan yang kedua, mendapatkan ganti di akhirat
berupa pahala yang berlipat ganda, dan tentu ini dibutuhkan oleh dirinya. Bahkan di antara 7 golongan yang dinaungi di padang mahsyar ada golongan lain, yaitu orang yang rajin sodako. Nah, payung urang jaga di padang mahsyar teh sesuai dengan sodakoh yang kita berikan. Yang ketiga, Allah akan menganugerahi kebahagiaan ke dalam dirinya. Sebagaimana kaidah al-jaza min jinsil amal. Balasan itu sesuai dengan amalan seseorang. Ketika kita sering membahagiakan orang miskin, maka Allah akan memberikan kebahagiaan kepada diri kita. Bahkan kebahagiaan yang didapat si miskin lebih kecil daripada kebahagiaan yang Allah berikan kepada kita. Sebab si miskin mah atau penerima itu mendapatkan kebahagiaannya hanya sesaat. PPN 12%, misalkan. PLN jadi 50%, dikasih beras 10 kilo 3 bulan. Nya kebahagiaannya hanya 3 bulan. Kesananya pusing gitu ya, pusing lagi. Tetapi orang yang memberi kebahagiaannya akan lama. Maka ketika ada sahabat mengeluhkan kepada Nabi tentang keras hati, apa nasihat Nabi kepada sahabat itu? In aradta talyina qalbak, jika engkau ingin melembutkan hatimu, fa'at imil miskin, maka berilah makan kepada orang miskin. Wamsah ra'sal yatim, dan usaplah kepala anak yatim. Ulah dikepret, diusap, bari dibere duit. Gitu nya. Nah, artinya amalan seseorang itu akan berpengaruh kepada hati. Nah, artinya orang yang paling bahagia adalah orang yang paling sering membantu orang lain. Sebagaimana Rasulullah SAW ketika beliau pertama kali menerima wahyu dalam kondisi dan bentuk yang sangat dahsyat, Nabi sangat ketakutan. Berlarian dari gua Hiro yang sangat terjal itu, masuk ke rumah Khadijah dengan menggigil mengatakan, zamiluni, zamiluni, selimutilah aku, selimutilah aku. Dan beliau berkata, aku takut keburukan menimpa diriku. Maka Khadijah menenteramkan hati suaminya seraya berkata, kalla, sekali-kali tidak, absyir, bergembiralah, pawallah, demi Allah, la yuhzinakallahu abadan, Allah selamanya tidak akan pernah menghinakanmu. Kenapa? Karena engkau selalu menyambung tali silaturahmi, jujur, membantu orang miskin, menolong orang yang tidak mampu, memuliakan tamu, dan menolong orang-orang yang terkena musibah. Nah, artinya kita memberi itu bukan yang diberi yang butuh, sejatinya kita yang butuh. Nah, maka pelajaran yang utama adalah kebutuhan seseorang terhadap orang miskin lebih besar daripada kebutuhan si miskin kepada dirinya. Karena dirinya lah yang paling banyak mendapatkan manfaat jika dia menginfakkan hartanya tersebut. Terakhir, Allah Subhanahu wa taala menegaskan pasanu yassiruhu lil yusra, tinang tu kami bakal ngagampangkeun ka jalan anu gampang. Ketika orang berinfak kemudian meyakini bahwa Allah akan memberikan balasan
berupa ganti di dunia dan ganjaran pahala di akhirat, maka Allah akan memudahkan urusan-urusannya. Gitu ya. Dengan syarat dia ikhlas, tidak ria dan tidak ujub. Jadi masihan lolongkrang kanu sanes teh, urang oge ku Allah pasti dipasihan solusi. Kumargi leuteuna tos seep gitunya dicekapkeun sakitu insyaallah engke lajeng deui dina pembahasan karakteristik jalma nu kadua nyaeta jalma gedebul gede wadul jeung jalma anu bahil koret cap jahe merege hese buntut kasiran. Mudah-mudahan setiap amal ibadah wabil khusus sodakoh infak anu ku urang baris dilaksanakeun aya dina kaayaan kaikhlasan oge ditampi ku Allah Subhanahu wa taala oge dipasihan gentos nu langkung sae oge langkung seueur boh di dunia boh di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sakitu anu tiasa kapihatur hapunten anu kasuhun tina samudaya kalepatan mugia naon anu didugikeun aya guna sareng manfaatna. Akhirul kalam Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qouli hadza wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.